Alhamdulillahilladzi khalaqa dzakara wal unsa wa ja'ala kulla minhuma tabi'atan sata wa fadala ba'dahum ala ba'din bittaqwa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Kama qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu 'alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitaba wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Quran Surah Al-Baqarah ayat 150 hiji. Puji wa syukur orang sami-sami haturkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Sanaos macet kirang langkung 2 jam pada acan Ciater. Dugi ka abruk-abrukan ngawacalan naon kitu. Alhamdulillah Mustami masih keneh macet. Sanaos 70% katinggal pamenteuna baraeud. Tapi dah secara mah host yang luar biasa, biasa mendarikeun posisi umat dugika pengirangan hikmah. Urang kempel ngariung di ieu patempatan sejak doa ka dua panganten. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khairin. Para ikhwat iman, jamaah tasyakur binikmah harus dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tujuan pernikahan nu paling utami nyukruk galur sunnah Rasul mapai-mapai laratan para sahabat sacan-sacan icrik pribadi para tabi'in. Kumargi ieu mengajarkeun sunnah, maka prosesi nikah mah kedah nyunah. Sampai urusan-urusan nu kaitan sareng rumah tangga kedah nyontoh ka Rasulullah. Upami ninggal rumah tangga teh aya rumah tangga nu langkung hebat kiwati rumah tangga anu dijalani ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Istri 11 teh nyaesa salapan teh sanes heureuy akur. Sanaos lamun Rasulullah bade berbuat adil mah tangtos adil versi manusia mah biasa kahontal. Margi Siti Aisyah kadang sok nepuk dada. Saur Siti Aisyah kirang naon abdi teh Rasul. Cobi emutan abdi ngora abdi pinter, tapi nu dicaritakeun hareupeun abdi Khadijah wae. Saur Rasulullah kaunggulan Khadijah teh anjeun teh Aisyah sabab manehna awewe nu iman nalika jalma-jalma keur kafir. Jadi teu aya nilai perjuangan anu sia-sia. Sadayana ge bermuatan mental agama. Namun tangkos ngajalin rumah tangga antawis istri sareng pameget ieu teh sanes wungkul hoyong ngalahirkeun turunan-turunan nu sanasab tapi gaduh harapan pada sanasib di akhirat. Dakwah itu mesti diawali dari rumah tangga. Seueur pisan jalma-jalma nu gendut bayuh-yuh lalintuh tapi anak jeung pamajikan jadi para neraka jahanam. Tapi sebalikna aya jalma-jalma nu pegang cengkrang siga gambang leutik ceking siga papanting. Tapi justru imahna jadi baiti jannati, imah kuring surga kuring. Dina kahirupan rumah tangga matangtos urang kali nu hoyong sanasab jeung sanasib teh para nabi kitu sembarang tiasa kahontal. Nabi Nuh teh pan sareng Kan'an teh sanasab ngan teu sanasib. Ari urang mah ngariung dina jamiah dina agama Islam sanajan teu sanasab ge insyaallah sanasib di akhirat. Sabaraha khatiman istri mau jadi sumber tina ketenangan. Teu aya hiji perjuangan anu berhasil tanpa dukungan seorang pendamping. Pan istri mau diciptakan lagi tina tulang rusuk, maka jangan biarkan mereka menjadi tulang punggung untuk keluarga. Antep we sih jadi pendamping untuk kehidupan urang. Di istri lahir turunan, lahir anak. Ulah nganggap anak anu berhasil teh anak nu sukses. Sukses pendidikan, sukses segalana, sukses ekonomi. Pan ibu malah mencek budak gagal so asa gagal we. Budak di sekolah matematika na penting opat
asa-asa rek pulang ka imah teh kurunyung teh budak balik ka imah kawara cenah opat cenah mama dirapotkeun tawang dicarekan ka ibu teh oh kaera matematika pun dan opat tong balik siang ke masa kalian awas mau diberi dahar mau diberi jajan ceurik budak teh ngungku ka akina cek akina kunaon ujang ceurik ku si mamah dicarekan kunaon dicarekan matematika pun dan opat dirangkul ku akina teh tong hariwang yeuh jajan 50.000 yuk budak nanya nah cenah mamah eta aki cenah abah abdi punten opat ku si mamah dicarekan ari ku abah kalakali jajanan 50.000 cek akina indung maneh baheula punten 2 matematika jadi urang nuju waktu asa menpak dada anak teh asa gagal punten sakitu padahal nilai keberhasilan sanesna punten nalika budak mampu pikeun ngadoakeun indung tim bapak kumawi Islam menciptakeun kasolehan naon tandana budak soleh teh artina lamun budak soleh aya ciri nu mandiri naon lamun budak tos bisa ngadoakeun indung bapak patak ibu sareng bapak lamun sing ieu teh ari abdi soleh teu tarosen kana diri sok nyempatkeun tara ngadoakeun ka ibu bapak sabab jalma lamun tos ngarasa jadi bapak tos ngarasa jadi indung tos ngarasa jadi aki pedah boga incu poho boga bapak boga indung dina kehidupanana maka sempatkeun eta perkara teu mawi dakwah mah ka istri heula tos ka istri nembe ka adik ka lanceuk tos ka adik ka lanceuk nembe ka tetangga tos ka tetangga nembe ka umat bahwa dakwah itu dimulai dari keluarga sebagaimana Rasulullah menjalankan nya tadi Ustaz pemajikan teh nurut bae ku abdi dakwahan teh abdi mah gagal tidak ada dakwah yang gagal mohon dicatat baik-baik di dunia mata aya dakwah nu gagal ngan pedah dakwah mah sadayana ge berhasil ngan aya nu ditarima aya nu ditolak ari dakwah nu ditolak berhasil naon berhasil buktina ditolak jadi ditolak teh tandana dakwah berhasil sampai kepada umat ngan umat nolak ada di urang pada masyarakat terurut pekeun cenah ini mah kitab dengar 3 dekeun nah kena urut masyarakat lagi tidak ada dakwah yang tidak berhasil pedah ditapi jadi ditolak unggul urusan Nabi Nuh berhasil naon bukti berhasil ditolak ke kanan moal abdi rek naik ka itu kaluhur kana gunung papak macai kana gunung karena pegorowokan Nabi Nuh teh ieu keluarga abdi ieu teh pun anak ieu teh keluarga abdi ya Allah surah Allah teh pan innal kafirin laisa min ahlika saestuna jalma nu kafir mah lain ti keluarga anjeun oh geuningan keluarga teh sanesana nasib sanesana nasab tapi jalma-jalma nu mampu merapat ka urang mampu sanasib di akhirat dari kipas panas di kipas batuk geraknya lu mau bisa dengan Nabi ke konsep dah kumaha ngagayemna ka apa Haji Ahdidin tuh nu kieu mah entong kita pada kieu kalau para nabi para rasul kata pokok gitu diutus ku Allah teh ngemban tugas aku bolak balik Pak kayak kan kamera cuma abdi ngagaya kayak kamera tugas Nabi dan Rasul ge sareng kapungkur kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi kadina Al-Qur'an disebutkeun surah Al-Baqarah ayat 105 hiji dauhan Allah teh kama arsalna fikum rasulan minkum kama arsalna sakumaha kami geus ngutus saur Allah fikum karanjeun manusia rasulan hiji utusan minkum di golongan jelema teh dina tafsir Ibnu Katsir papan rasulan minkum teh aya rasulan minan nas nabi teh jelema cenah siga anjeun ngahaja upaham kana bahasa jelema jeung karakter jelema iwal di jelema matak nabi nu diutus teh jelema tapi sanaos Nabi sallallahu alaihi wasallam eta teh jalmi diutusna teh sanes wungkul ka jalmi tapi dina hadis riwayat Muslim disebutkeun buistu ilal abyad wal aswad
So Rasulullah bu'iftu kaula diutus ku Allah teh ilal abyad wal aswad, kagolongan bodas sareng kagolongan hideung. Dina syarah hadisna disebut golongan bodas teh ae al insan jelema. Disebut golongan al aswad teh ae al jan, hideung mah jin Ustaz Sarjo. Tanya saur-saur syarah hadisna ya masyarakat Nawawi nyebatkeun dina hadis Rasulullah anu riwayat Muslim diutus ka golongan bodas sareng ka golongan hideung. Nu bodas jelema, nu hideung di Subang masa esa deh nomor bodas daerah panas. Matak lamun aya naroskeun ari ibadah jin sabi sareng ibadah jelema. Allah iklan di dia. Aku tong serap. Awalnya serap. Tong itu sorotin kau Sarjo tuh. Ada kaciri. Nah itu kan tak Allah. Serap. Dengar lagi yang pemakang ulo kalau kunaon jin disebut al aswad al aswad disebut ide pan hajar aswad ya berarti ide. Kunaon jin disebut al aswad lantaran teu katingal. Punten ya di Subang aya tukang aya keneh jalma sok tukang newakan jin. Da jin mah teu bisa katewak ku golonganan jadi hampura. Sanajan jelema leuwih mulia dipandang ku Allah diciptakeun jelema leuwih mulia tapi tidak ada satupun wewenang untuk melakukan itu. Apa saur Imam Al-Ghazim Al-Asfahani nyebatkeun disebut gaib teh siga makhluk jin sareng malaikat malayaqa tahtal hawas wala taqdihi bidayatil uqul wa inna ma yu'lamu bi khabaril anbiya. Malayaqa tahtal hawas teka cabak teka rampa ku indra teka tinggal ku mata, teka dangu ku ceuli, teka ameu ku irung, teka raba ku kulit. Wala taqdihi bidayatil uqul, teka hontal ku akal, teka pikir. Wa inna ma yu'lamu bi khabaril anbiya, urang apal kana perkara gaib teh ku khabar ti para nabi. Maka perkara gaib ulah di aya-aya urang. Ningal sauti ponis, ningal sauti ponis. Nanti payun atas ayat jalma katiir beuheung gebis tina jembatan murhag katiir ieu teh tina gaji we hirup pada ninggal geus sadayana dicabut deui ku manehna ku sorangan lesot tapi hirup jalmina deui ka aya daerah Purwakarta. Cenah gaduh-gadugalan eta teh. Ari eta teh sihir dijawaban ku para ajengan teh eta teh sihir ti baheula ge aya. Ngan sihir baheula mah hebat, sihir aya nama ecek-ecek. Zaman Nabi Sulaiman mah minahkeun karaton Bilqis dipinahkeun ka gigireun karaton Sulaiman. Hebat jin teh aya ukur minahkeun jarum kana beuteung. Ecek-ecek atuh. Malahan di Bandung Bapak zaman di teluh teh lain maot karena kabisa kuriak sapoe gejolok 1 kilo paku 7 isukna paku 10 bisa nyeun imah. Ya udah ecek-ecek enteng aja. Bisa dilakukan segala sesuatu wah gampang. Kekuatan sihir itu seperti itu. Kekuatan jin teh dahsyat, hebat. Tapi di urang mah di murah we diletik-letik jadi pocong, takol penggorengan, resot huluna kitu we. Tinggalikeun dina TikTok teu rame. Arenteng di urang. Kapunggor mapan. Samemeh datang Bilqis ka karaton Nabi Sulaiman. Ku Sulaiman dirapatkeun sadaya. Sok golongan jin. Rapat kabeh. Daguan hudhud cik Sulaiman teman datang we hudhud dirapat aya bahan bakal dipencit ku kaula kurunyung teh hudhud laporan nya Bilqis jeung para punggawa rek datang ka dieu kumaha supaya tercengang eta Bilqis teh maka diwantosan cik Sulaiman kieu ideuna lamun manehna hayang masuk Islam karatona pinahkeun ka gigireun karaton kaula
Tafsiran surah Al-Baqarah 102. Canara saha nu sanggup kumpulkeun sadaya jin. Ditaros Ifrit itu pertama ditanya teh. Ifrit aja sanggup. Sok Ifrit anak kaula bakal dipindahkeun ka Ratu Bilqis teh. Qabla an taquma min maqamik satya sadaya cengkat tina pangsalikan Ratu Bilqis wa abdi alih. Aya golongan jin anu sanes nuluwi sanggup acung deui ceuk golongan jin eta nyebatkeun kaula bakal ngalihkeun qabla antal tafita satya sareng ngareret ka abdi karaton bakal pindah palamma ya tafata nalika ngareret teh nya oe geus pindah kita meleh sakiceuk minahkeun jalan handap sur para ulama minahkeun Ratu Bilqis ka gigireun karaton Sulaiman teh eta teh jalan taneuh lap dijieulkeun teh pas kerunjung tempat Ratu Bilqis nah siga karaton abdi cenah eta teh cik Sulaiman heuh maneh dipindahkeun cenah gininya tapi hayang ningali heula karaton Sulaiman kus ka karaton Sulaiman aya lantai di lebet karaton teh ngan dihandapna tajrihin tahtihal anhar ngalir walungan disangkana cai padahal teh atuh Ratu Bilqis teh nyingsat disingsatkeun rok teh kunaon sing Bu Ratu Bilqis rok nyingsat cieun basuh sanes Ratu Bilqis rokna panjang jadi bari mapas teh disangkana cai ngalir nyingsat kitu kunaon cenah kita cieun basuh sanes urang pikiranna sanes kana eta tapi urang berpikiran bahwa sekelas jin bernama Bilqis rokna panjang di urang mah ibu-ibu 70 tahun masih keneh memakai rok span boga karaton henteu pinter henteu boga pengawal henteu tapi make rok sepan mah tong beberapa Haji Ahridin kucing ge mungan atuh teu bisa ngahargaan diri malahan mapan aya seorang doktoral nuju ngadamel disertasi bade wisuda doktoral S3 di Australia orang ateis kantos sanes orang Kristen sanes orang Islam tapi tidak percaya pada Tuhan mahina ke orang Islam teh kaum muslimah Indonesia sebagai negara terbesar di dunia kaum muslimah yang ada di Arab termasuk umat muslimah wanita-wanita muslim yang ada di seluruh dunia adalah orang-orang yang primitif dan terbelakang cek manehna kenapa? Karena mereka selalu sejak dulu menutupi seluruh tubuhnya. Seharusnya jika mereka bermode, bergaya, berbudaya, dan berpikir lebih maju, tentu mereka berpakaian akan mengikuti terhadap zaman. Jadi cek maneh mau umat muslimah teh, ibu-ibu teh itu terbelakang, primitif. Nah, sabab mereka tiung wae cenah. Bajuna para ranya zaman maju mah awakna ge dipoles pakaianana pararono lain ditutupan cenah awak tetapi ditembong-tembong jadi tegas nama cek maranehna ditarajang teh eta teh sebuah kemajuan jika aurat wanita diperlihatkan jika semakin telanjang wanita dipandang sebagai sebuah kemajuan maka kambing betina ada dalam puncak peradaban lamun beuki ditarajang awewe dipandang sebagai jelema nu leuwih maju maka domba bikang adalah makhluk nu paling maju sebab ti baheula teu pernah wawuh jeung baju justru urang mah ngabedakeun jelema jeung sato teh kitu ditu rubah perintah agama mata ulah lawora jadi salaki salaki menjadi korban nanggung jawab nangtungan di rumah tangga teh ibu nu make leggingna ibu nu make rok ketatna ibu nu make lekmongna mentas ka jalan pirage balanya balikna salaki nu digusur ku Allah di akhirat ka neraka muruh beurang kecak hiji mun opat pamajikan teh pada ngagusur ku opatan ka neraka da lupa-lupa pada tanggung jawab mentalnya luar biasa buat salah kesembarang jalan mampu pikir nangtung rumah tangga sabab resiko nasares urusan dunia tapi resiko akhir
sebat sakinah mawaddah warahmah dina kahirupan teh pan aya kunci nu paling utami dibongkar ku para ulama mah aya naon dibongkarna lamun hayang nyontoh ka Rasulullah hirupna tenang di rumah tangga tong seueur ikut campur ti batur ulah seueur teuing ngadangu isu di luar salaki mah paling pantang maka ibu lamun aya kecurigaan dina mana tong nanyakeun ka batur taroskeun ka jenisna langsung serusan efek karya mah hirup di rumah tangga mah siga dagang Anda tidak puas beritahu kami kalau Anda puas beritahu yang lain gitu ibu tidak puas ka salaki asa curiga wae asa dibohongan wae tanyakeun ka salaki tapi lamun ibu puas ku salaki maka beritahu yang lain bahwa suami saya hebat barangkali ada yang minat ya di urang digegewek wae tidak salaki asa milik pribadi. Rasulullah saya ngabina rumah tangga, saya pimpinan umat kumpul, saya komandan perang kumpul, sama sok cicing di tukang Rasulullah betara di payun. Kalau pasariah disebutnya gitu, Rasulullah di pengker we, umat tengijinan Rasul di payun, sok di pengker Rasul. Tapi kendali ada di Rasulullah. Tapi jangan pernah lupakan bahwa Rasulullah pun seorang pemimpin keluarga. Diutus nage rahmatan lil alamin untuk sekian alam. Sadayana alam termasuk alam gaib yang tadi disebutkan golongan kita. Kata ngaroskeun ka simkuring Ustaz ari jin sami ibadah sumur akan parentah Qur'an jelas. Wa khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Jelema sareng jin mah aya pancen hirup teh kudu boga kahirupan sabadan. Naon pikeun ibadah ka Allah? Kernaon satu jin ibadah sarua meh ka surga. Nyelamatkan diri tina neraka. Nah, jin cenah aya nu ka surga. Kalau pertanyaan eta kedahangan. Ketak si buru ada kerong heula. Aya naroskeun ari jin aya cenah nu ka surga. Oh, aya. Naon dalilna aya jin ka surga? Dalilna aya jin ka neraka. Walaqad zaraqna li jahannama katsirun minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha. Terus estu kami geus nyadiakeun neraka jahanam teh katsirun minal jinni wal insi kalau lobaanna pangeusina teh golongan jin jeung jelema. Eta teh dalil jin ka neraka berarti aya jin ka surga. Kucing aya nu ka neraka? Teu aya, kan kita aya kucing di surga. Tah jelema sareng jin ibadah ka sami. Mata Al-Qur'an ge nyebatkeun dina surah Al-Jin aya jin nu ngadangukeun suara-suara Qur'an. Inna sami'na Qur'anan ajaba. Cek jin teh inna sami'na Qur'anan ajaba. Saestuna abdi sadaya sami'na ngadangukeun Qur'anan ajaba, Qur'an yang begitu menakjubkan. Aya mah panjelema leuwih parah di jin, Al-Qur'an wae dihina tuh. Jin wae muji inna sami'na Qur'anan ajaba. Naon eta Qur'an anu ajaba teh? Saur golongan jin yahdi ila rusdi fa amanna. Eta Al-Qur'an teh nyana kana pituduh fa amanna maka abdi sadaya iman kana eta Qur'an. Ceuk jin wae Qur'an teh nyana kana pituduh. Kurunyung teh di Jakarta Suril Absar Abdallah nyebutkeun Al-Quran sudah tidak relevan dengan zaman sekarang, maka sudah jadul dan harus disimpan rapat-rapat. Wala nusyrika bi rabbina ahada. Saur jin teh maka teu aya golongan abdi golongan jin anu musyrik hiji oge. Jadi teu aya jin anu jadi dukun teu aya. Patak lamun jelema jadi dukun leuwih parah ti jin teh kalakuan. Ya zaman kapungkur kayak dukun mapan aya. Zaman Rasulullah wae kahin sareng arof teh aya. Bisa nebak, bisa. Saha mantuan jin. Rasulullah sareng Umar bin Khattab. Berunyung papaliwat jeung dukun, cek dukun teh kaula nyaho sagala. Sok naon rahasia anjeun. Sok cenah nyopot gesik, nyopot batu di tukang, bisa ngapan cepengan. Sebar hiji cek dukun teh 5 nyanya ngomong
hebat nyanak 5 hiji 2 3 4 5 cepat beri cek dukun 5 bener sen 5 kabeneran tuh cokot deui cokot hiji 2 3 4 5 7 beri 7 cek dukun teh nya cenah nyahoa so Rasulullah teh tong dihitung biasa cana sabariji ngahulang dukunna teh nyaho tos beres ngaleos nah cenah Rasul tiasa kitu tadi maneh nyokot nu kahiji batu dihitung hiji 2 3 4 5 korin maneh ngilu gitu korin maneh ngabejaan ka korin dukun 5 gitu dibejakeun ka dukun maka dukun nyaho nu terakhir mah dicokot teh ku maneh teh dihitung korin maneh kitu nyahoan teu bisa ngabejaan ka korin dukun gitu mata tebak-tebakan teh aya jalma-jalma nu yauduna birijani minal jin fazaduhu rahaqa tiba heula ge nyarane kana jin teh aya tapi bertambahlah kedurhakaan bagi mereka bagi urang mah aya ge nyahoanan nyaho mah henteu hanya nyahoanan di urang saha nami teh abdi Ahridin oh Pak Haji Ahridin ieu sabelahna mana pasienna ieu cenah padi ieu nu anu rada jagung-jagung saya abdi Carjo oh lahir teh cenah kemis nya sanes cenah abdi mana pohon sadaya kemis cenah maksudna direbah eta mah ditembak-tembak kebaledogan kadang-kadang kadang teu tapi da ieu mah semua kapangaruhan umat teh kudu lepus ku siga kitu mata aya mah para jimatih ge ajri dukun lepus ke kabehanana tunduk aya nama para kahinda polana teh pola kemusyrikan yang berbaju agama kata ti singurige jambena ge beda aya nama dina Quran wae jadi hutu kokolhu gering panas kula udu birobinas usalaki ditalak kula udu birobil palang mah eta aya re cipeuring baheula ku pun aki ya pun aki dipun biang ya pun aki dipun bapa mah eta mah persis di baheula SI asal nama Serikat Islam galang itu pun biang mah maneh cenah da masalah payu jeung teu payu memenang jodoh mah eta mah kumat reka geus eueuh takdir mah kumat reka lamun hayang menangkeun ka hayang musiga ka hayang maneh ieu carana nganggo sapu tangan olesan ku minyak jafarot tulisan surat Ar-Ra'd diapalkeun ongkoh walau anna qur'anan suyirat bihil jibal au qati'at bihil ardu au kulima bihil mauta balillahil amru jami'an kata dibaca di puasaan baheula mah tapi di dieu teh semua daerah dieu teh semua aya di daerah Binong oh moal ngaku ya serat namina misalnya icih misalnya misalnya ya namina teh icih teh icih di Bandung ada namina kali itu teh icih serat teh icih teh atosan dugi ka mendung dugi ka hujan sapu tanganna puih-puih pintelkeun talikeun tapi ulah waktu dicangreun sadedi teu colok rek turutan jelema teh turutan pasti teh sing manteng hate teh ka icih teh hepas kuricang bihil ke sawabu surat Ar-Ra'd kaitanana sareng ilah cepengan dia kuricang walau anak beranak suyur bihil jibal au qati'at bihil abu au kulimah bihil mauta balillahil amru jami'an jami'an teh nyangreutkeun hatena jeung hate urang jagoan teh isukna nya we hare-hare teh aya hubunganana naon hubunganana naon urusanana tapi jelema geus sampai lahir tina Quran mah percaya. Tanu mawi Rasulullah teh diutus teh ngajarkeun akidah nu bener, ngajarkeun ibadah nu bener, ngajarkeun akhlak nu bener, li utawi makarimah akhlak. Akidahna kudu pas. Sakumaha diajarkeun kalimat la ilaha illallah na lain unggul dina bahar. Teu cekap ditapelkeun dina bendera. Tercekap kita pelajari dina kartu anggota tapi kalimat la ilaha illallah pada natrat ngagurat dina manah urang masing-masing jadi akidah nu pancet menafikan segala hal pada kalau menjebol kalimat la ilaha illallah terus ibadahna panenu kumaha urang ngarasa ke diri leuwih pinter ti Rasulullah padahal sagala ge pan aya cara
cik gini tong bojok tong borok mah ibadah di kopiah wae pan aya cara nanya ceramah kieu gitu lamun sok orasi kagigirkeun lamun gapleh puikeun kitu di kopiah wae aya cara ngapa ibadah tak Pak Haji Aridin nguseup aya cara Pak Haji oh iya kata kawan teu meunang ge aduh we cicing ayo cerusa urang kana parahu milu si kuring teh daek we deh di Jatiluhur wae parahu Gusti 100 aduh di dia parahu murah di Subaman parahu teh murah teh baji 150 nya dan nempo parahu berat teh geuningan parahu parahu mesti ka sorang teh ya di Pangandaran mah parahu teh leutik ngaos sayap ieu mah 150 segede kieu 3 jam kemana sih baji ieu segede meja segede bonteng kieu ieu rek-rek deui yang di sieu rek punuh diri mah teu ka Subang aduh malikeun mana di Citarum ge jadi teh luar biasa carana ya akhlak rumah tangga carana aya mata kulah nempokkeun kelakuan goreng hareupeun budak urang mun gaduh harapan ieu teh hayang baiti jannati pamajikan urang jadi pamajikan anu taat atuh bapak harus melayakkan diri untuk ditaati oleh para istri urang pasok hayong ditaat ku pamajikan teh tapi urang teu ngagambarkeun jadi sosok nu layak untuk ditaati oleh seorang istri ulah heula matak aya kalimat ibda binafsika teh kadah mulai ke diri urang teu neko-neko sih murid tidak banyak berkata istri tapi prosesi untuk saling mengenal itu sangat lama sekali akhirnya saling memahami tos 15 tahun karek wawuh ka pamajikan teh dapat diganti ge kalak anjeun ajaran anyar urang geus ngajar ngadidik ngatik ngaping ngajaring ieu pamajikan ieu teh geus urang teh apa kumaha lemahna kumaha carana ku sabab aya kagagalan saeutik cobaan diganti moal apa moal tiasa sapanjang urang jalan pikiranna siga kitu konsepna siga kitu moal tiasa mata pamajikan mah daripada diganti mending ditambah lamun nya mah kuat mohon diganti-ganti pamajikan 10 kali ganti bapak mau berhasil anggar we nah da kuncina jadi urang ge nyarita ngajalankeun sunah tapi susulumputan kok kituan bisa jauh nya lamun nya mengajalankeun sunah rek tahajud jadikeun contoh ke umat nemrak we keur susulumputan ka abi-abi sieun ria lamun urang ngajalankeun sunah nemrak sok kasuk ka pamajikan ieu pamajikan dua tanya ku pamajikan teh nya cenah Pak nyaluk teu cenah mah tong teu nagok nya rek naon kitu sok nagok nya pamirsanya mohon cenah Bapak nikah di nya kitu rek naon ngamuk pamajikan ditakal ku gas 3 kilo maot kan sakit daripada maot ka kali kuseur bapaknya tiga jahiliyah di urang pekulumas keremes berani berbuat berani bertanggung jawab ragu jadi kakak namanya komis bapelangan saya cawade berakhlak bagaimana Rasulullah mencontohkan itu berakidah yang benar beribadah sesuai aturan berakhlakul karim tanu mawi Rasulullah tadi utus ka golongan jelema ka golongan jin naon-naon kamu jadi suri tauladan pamajikan salapan wae ratih ieu mah pamajikan hiji wae putreng habiskan ke pasar berikan contoh yang baik ternyata adil itu bukan urusan jumlah tapi urusan karakter hiji sok paseanya pasea we angker dasarnya urusan jumlah bapak mah rek hiji rek dua rek tilu rek opat apa jadi sudah urusan jumlah cuma tapi urusan cara menangani istri di orang terlalu banyak menindas dan menyepelekan terhadap istri namun usaha asa menang sorangan keberhasilan pangkat jabatan asa menang sorangan panen berhasil asa menang sorangan eta gigireun sok dina kasuk urusan nafkah sok asa milik sorangan asa berjasa ka pamajikan teh mere nafkah teh da teu hebat laki mere nafkah mah nah sabab kewajibanana teh tentara bisa baris teu hebat nah kewajiban hebat sudah tentara ketiasaan baris nu teu bisa baris mah RT
tentara mau kedah kita baris. Jadi tentara bisa baris itu hebat sih gak bapak jadi salaki bisa ngelapkahan pemajikan tapi samampu. Pan istri solehah tentara maksa salaki. Sesuai sok maksa sesuai serang kemampuan salaki. Ibu memoal ibunya saayana we alhamdulillah. Bapakna nganapkahanana saayana pamenta sok murudul. Ibu sok menta leuwih tina kemampuan ieu nu mata riweuh teh di rumah tangga. Ngahadirkeun keikhlasan dina hate repot. Maka kurang jangan terlalu merasa memiliki nanti Anda kehilangan. Jangan terlalu berharap nanti Anda kecewa. Di rumah tangga mah boh salaki ka pamajikan, boh pamajikan ka salaki, jangan terlalu berharap nanti Anda kecewa. Jangan terlalu merasa memiliki nanti Anda akan kehilangan. Mobil sanes ku ibu, sanes ku bapak titipannya teh punya. Mobil sanes ku ibu itu teh titipan di Allah. Cincin gelang sanes ku ibu itu teh titipan di Allah. Di waktu sumber kali cara sok infakkeun sok aya hak batur. Sawah anu ngebat sanes ku ibu itu teh titipan di Allah maka infakkeun. Gaduh motor satilu-tilu yang mangan dua nu hiji sanes milik ibu dititipkeun ku Allah teh sok motor maneh mah tilu batur nu hiji sok infakkeun. Anak sami titipan imah titipan gaduh imah satilu-tilu batur mah boga imah sok titipan di Allah infakkeun anu teu gaduhan bumi. Salaki sanes nu ibu Allah infakkeun kana teu boga salaki atau bapak-bapak ibu beraun. Tenang bu, abdi ge ngan hiji istri teh saurupun bojo duit ayeuna saurupun bojo ya abdi mah tidak mau cari yang ke satu dan yang kedua. Aku hanya ingin jadi yang ke satu dan satu-satunya di dalam hidupmu. Maka abdi mah tara kasar-kasar kapun bojo tatarang ngan sok ngarumpul pun lanceuk mah ngiles eueuh leungit tibra jeung ieu tah Bahdani rencangan sakelas di Cibogor terus bagaimana cara memperlakukan terhadap istri. Toel, tangkep, usapan gitu. Pamajikan usapan, peluk, singrat, lamun ceuring tong dicarekan komo hareupeun batu. Omah. Nya, tuh abdi kamari di ditu di pemanukan ngajarkeun hal nu paling sederhana. Lalaki mah otoriter, pimpinan, satu egois, dua otoriter. Kenapa mereka otoriter? Karena mereka punya otoritas untuk melakukan otorisasi itu. Nako salaki mah hiji bung eleh, nu kadua gagah gila pujian. Salaki mah gila pujian, kusabab gila pujian dan penghormatan jangan jatuhkan nama dan penghormatannya di depan umum. Ibu pas sok goreng teh salakinya sebagian ulah. Ibu jalan-jalan ke pasar jeung salaki, terus ngobrol jeung babaturanana, di dieu babaturanana, di dieu salaki ibu, di dieu ibu. Ngobrol we uplak cek salaki ibu teh bro kamari urang jeung pemajikan jalan-jalan ke pasar nyamahnya eta teh mental legalitas ibu teh yang nyebutnya nyamahnya nya ibu teh tuh nya di pemajikan ge di pasar urang dipalak ku preman pasar cerangkung gede di kebukaan ku saya mah namruk dileyep tadi karena nyebutnya jempe pemajikan jadi ibu teh hebat lamun kitu ulah teu bika salaki keur ngobrolkeun kagagahanana kahebatanana hareupeun babaturanana ibu di tukang gigian ento antep geus ngaleos babaturanana tangkep ku ibu teh aya ka dieu sakedap rencana aya geus euy tos ka kamar sakedap ya abdi rek ungeuk sieun doraka hideuk aya murag harga diri aya teh mah tong bohong nya anak abdi bisi abdi ngiring dosa jeung kamu naon ragam kitu pohong naon apa cenah kamari teh aya teh nya ku preman pan dipalak padahal dileyek teh sanes preman pan aya ku tiluan dileyek teu kada bohong-bohong siga kitu cenah ya isin nya bisi dosa teh jadi contoh terbarudak salah kita ngusap dada pamajikan masih kene ngahargaan karena eksistensi seorang suami
Jadi ulah dijatuhkeun. Namun istrina Pak Haji Ahridin keur nerangkeun menang lauk 50 kilo hiji. Dina air payau teh cenah ustaz aya nila berat nanti 50 kilo. Istrina tong dikieuan. Entah. Botengnya eta teh tilana di lipstik nilawati jeung nilasari. Tengokkeun heuleuh ka akhir keun wean. Mata jeung salaki mah silih hargaan teh laki-laki itu hampir semua gila terhadap penghormatan. Kalau tidak dianggap, dijatuhkan di depan publik, waduh, terus parah. Milu ngaji jeung pamajikanana ka pengajian terangkeun ke simkuring teh salaki kudu jadi pimpinan anu hebat, kudu nyarankeun ibadah. Cek pamajikan teh nya ustaz kalau siga salaki abdi kafir tara salat. Kadang itu sararea dijamin mau awet rumah tangga. Dan tina hal anu aralit Pak, kasih apa nya? Tara hal nu ageut, sok di rumah tangga Bapak, sok hal badag tara. Tahun kali hal badag hal itu. Boga duit 300.000. Ieu cenah mah aya artos tiis 300.000. Pamajikanana keukeun hayang kijang, di mana aya kijang 300.000? Cek salakina tong meuli kijang di meuli kijing cenah. Kijing mah murah 300.000 menang 2. Pasti ada hal-hal lain. Gara-gara kasinggung salah kita asa dihargaan. Kalau sederhana, tapi eta teh riak dina cai macan jadi ombak. Hiji waktu mah urang mempertahankan perahu supaya tenangkup teh dina gelombang pasang yang begitu besar, tergantung suami menjadi seorang nahkoda. Contoh Rasulullah SAW. Ulah disangka teu aya gelombang. Mun istri nu sanes ngirim korma ka Rasulullah, Siti Aisyah masuk disumput. Ayo ngirim ka Rasul teh korma, ieu cenah punten Aisyah nitip ka kawan Nabi. Nitip ka kawan Nabi. Kan Gusti Aisyah disumputkeun. Nah, timuru. Matak timuru mah eta teh bagian tina cinta. Lamun bapa heureuy jeung batur, caket jeung batur, sering ngobrol jeung batur, nasi ibu ngadat eta teh tandana cinta. Matak simkuring malah meninggali pamajikan ngamuk simkuring gara-gara WA-an jeung batur, eta teh yakin pamajikan teh cinta. Bisa carjo lamun ngaos heubeul teuing simkuring telat, boyah kieu can mulang, istrina nelponan, eta teh bukti cinta. Sanajan gitu cinta berarti dibutuh daripada tadi tanya-tanya aja tak mau dicarikan bawel sama kembang ngaji ya teh kalau kembali berngaji yuk kalau buat teleponan kane eta teh bukti kanyaan aya demo ke Jakarta pil rompok nyanak tilu beus simkuring bring ke Jakarta ka Monas cicing didinya kadang salat Jumat di Monas ampun bos nelponan hayo we di Pareman sieun ngambak tapi hayo wae bawel terus wae kasih kuring Pak obatnya wih deui naon hayang gerek naon teh hayang apal Monas mungku ieu cenah bapak jeung demo-demo resep we teh naon memperjuangkan umat lain resep teh ieu mah dalam eueuh batur mah hoream teuing ieu pedal batur teh resep teh kitu abring-abringan resep we ieu mah ngariung silaturahmi nya kadepa cenanya omat wih deui abdi mah hariwang kelam cenah nyalira barudak jeung saha kos rek maot cenah ieu mah rek ulin ke Jakarta hayo diteleponan tapi simkuring geus sabdada berarti urang teh berharga dibutuhkeun ku pamajikan kitu salah kitu rek edit wae hayo wae nyarita tapi pun baca omat bapaknya wih deui nya nah ada pasti wih deui atuh nya omat pokona bapak kudu wih deui cenah abdi teh anu nangtungan di rumah tangga tuh sada di Nurdin mah mas rek angkat ke Jakarta nya jeung sing sahid cenah itu tidak akan sing sahid dia mun aya di imah gitu matak suami mah kalau merasa tidak dibutuhkan gawat lamun istri bapak bawel ngorowelan ingat contoh Rasulullah berikan bahu yang nyaman untuk bersandar ketika wanita menangis, ketika wanita merowelan, eta teh manganan butuh ceuli nu badag dada nu lapang. Tong dibales omongan antep besok. Sok sina bedahkeun. Awak-awak we tuluy jempe udah ngokeun besok. Da resipona eta. Siapkan dada yang lapang, telinga yang lebar.
suami ibu tong awak-wak lamun suami ke amat sok antep we dangukeun mohon mohon gitu mohon insyaallah sok abdi nurut tos atos beres tong malik-malikeun ka salaki di bapak tangge geuning bapak ge apanan kamari bapak wah eta teh amak pisan sajarnya nah salaki mah paling tidak mau dilawan karena mereka sebagai seorang pemimpin. Rasulullah bukan cuma pembicara yang baik, tapi Rasulullah itu menjadi suri tauladan. Kenapa? Karena menjadi pendengar untuk istri-istri. Jadi pendengar yang baik. Keluh kesahna didangu ke Rasulullah. Namun istrinya sok aya nu komplain ada abdi mah tos kudur tos sepuh sok we jatahna cenah pasikeun kanu sanes. Rasulullah ditakdir. Jadi pendengar yang baik. Tak kama arsalna fikum rasulan minkum teh. Rasulullah diutus teh golongan jelema, diutus ke golongan jelema sareng. Tapi tugas paling utama di samping mencegkeun akidah dina hati umat, ngaluruskeun ibadah sarta ngomean akhlak budak Arab harita. Rasulullah gaduh pancen sanes. Naon? Yatlu alaikum ayatina. Macakeun ka anjeun ayat-ayat kami, ayat-ayat kauniyah, tanda-tanda gejala alam nu urang kedah ditafakuran. Dina ilmu vulkanologi mah ilmu gunung. Vulkano teh gunung. Vulkanologi teh ilmu pergunungan khusus ieu mah. Jadi geologi teh sebenarnya cabang ilmu bumi teh ke aya vulkanologi ilmu tentang gunung. Ayo we taliti gunung. Kemudian Al-Quran disebutkan dan kami menjadikan gunung-gunung itu berjalan. Taku vulkanolog mah ditaliti nyata gunung teh berjalan. Ohnya per tahun teh gunung teh laleumpang kenapa 10 cm nya komannya. Jadi seru para ahli, seru ahli vulkanolog, gunung teh per tahun laleumpang sadayana 10 cm. Itu kan apa lain vulkanolog gunung laleumpang? Oh, Al-Qur'an teh nya geuningan. Wahyu Al-Qur'an teh geuningan. Bener ieu teh. Di mana apa yang disebutkan oleh Al-Qur'an geuningan nyata. Di surat Al-Hadid ayat kalimat wa anzalnal hadida. Saur Allah teh jeung kami nurunkeun besi. Ari besi di mana? Tina taneuh. Besi mah tina taneuh ditaekeun kedah nama sanes wa anzalnal hadida wa rafa'nal hadida. Ditaliti nah wa anzalnal hadida besi teh diturunkeun geuningan. Cing horeng tanah itu tidak mengandung kadar besi. Pasir juga tidak mengandung kadar besi. Di mana ari besi? Tina muragna bentang. Bentang-bentang meteor anu marurag ka bumi diurei sekian ratus tahun terurei jadi taneuh teras ngalir ke bawah dina kadar taneuh mata sok aya tai peureuh geuningan. Poe ngakali sumur sok aya kiluh bau besi. Tai peureuh itu artinya mengandung biji besi yang banyak. Oh, geus kaurei kana taneuh. Sing horeng tanah itu tidak menghasilkan besi. Besi itu penghasilna langit. Mata kalimatna wa anzalnal hadida. Kami menurunkan besi dari langit. Ku anjeun ditaekeun gitu. Tah vulkanolog nerangkeun siga kitu. Gunung-gunung teh berjalan. Tapi seorang vulkanolog, para ahli gunung itu semuanya tidak terbentuk ku Allah teh kun fayakun gejli jalan di gunung, tidak. Tapi Allah menciptakan gunung itu sesuai dengan fungsinya. Naon cenah fungsina gunung teh? Sebagai pasak bumi, paseuk. Ari paseuk topan siga pacul dipaseuk nu nyecep belangkung jero tiba-tiba nolol. Gunung sebagai pasak bumi hartosna akarna mah leuwih jero tibatan nu nyongkep ka luhur. Logikanya gitu. Dan gunung itu terjadi seru vulkanolog tidak terjadi dengan sendirinya, tapi dengan proses pergeseran kerak bumi. Bumi lempengan yang kuat mendorong lempengan yang lemah membentuk cekungan tidak mungkin ke bawah tapi ke atas. Ngonci supaya lempengan bumi tidak bergerak,
maka dikunci ku gunung nu ngajurung gunung ka luhur ieu kunci na teh ieu. Ia yang disebut dengan proses isostasi dalam istilah vulkanologi. Proses isostasi teh pergeseran kerak bumi ketika ngajurung gunung lempengan yang lemah. Ngunci dari hasil pergeseran itu menghasilkan lava pijar, lahar. Sedang lava pijar letak tapi huruf. Mata secara vulkanolog di dunia ini tidak ada gunung yang tidak aktif, semuanya aktif. Kenapa? Karena semua gunung termasuk gunung batu terjadi akibat proses isostasi. Mata kalau Allah nyebatkeun nalika kiamat mah gunung-gunung beterbangan. Kunaon? Sabab gunung lagi harirup dirabut tina akarna. Dengan proses isostasi itu semua gunung aktif dan berapi. Komo Bandung mendiriung ku gunung. Mun kiamat teh panggelan amburadul. Diriung ku gunung. Nah, geuning Ustaz di Subang mah aya gunung tapi teu ngabeledug wae. Ku Allah can dibeledugkeun. Jadi lamun ku Allah diaktifkeun mah teh seuleuhna teh aktif eta teh. Ulah disangka gunung Caricing teh pararae. Kamari aya erupsi kantosnya sababaraha tahun gampang teh. Gunung Tangkuban Parahu erupsi, asapna mengepul ke atas. Ibu-ibu di Lembang nararangis, Ustad, aduh abdi mah hariwang cenah Ustad, naon paingan saur Ustad gini gunung teh aktif nya we geuningan, padahal gunung Tangkuban Parahu saur para ahli sudah tidak akan aktif lagi. Ayeuna cenah Ustad aktif deui. Aktif deui kitu muhun di kalebur teh cenah kaluhur abdi mah cenah Ustaz sieun aktif deui we moal aktif nyaan cenah Ustaz urang telepon geura aktif. Jadi gunung teh sadayana aktif dengan proses isostasi can dibledugkeun we eta. Mata hati-hati tak ieu teh urang ngaliti gunung wae ieu teh jadi bahan tafakuran. Panangan Pak didamel ku Allah teh sami kunaon sih fungsina beda. Aya al-ibham paragi muji, aya sababah paragi tutujuk, paragi nyarekan. Matak nyarekan mah kalimatna sibab. Dina hadis riwayat Bukhari mana? Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Nyarekan sibab teh ieu sababah. Sibabul muslimi nyarekan sesama muslim itu fusukun kelakuan jelema fasik. Wa qitaluhu kufrun merangan kaum muslim teh termasuk kufur. Rek aya dakwah bubarkeun kitu, rek kaditu ka dieu bubarkeun, rek aya nu ngritik bubarkeun, tabligh akbar bubarkeun, aya gereja jaga eta teh fasik teh. Kalimat fasik teh. Wa qitaluhu kufrun komo di perangan ku fisik, di perangan mental, dipersekusi, diintimidasi, dibungkam, atus bahaya. Kufrun begitu tadi. Aya nu negakeun hak, nerangkeun kabeneran, sieun kapangih bobrokna, tewak, fitnah, jejak lelepkeun ka penjara, teu bijil-bijil tapi ka ayeuna. Tajama nu kitu teh kufrun eta teh. Yang menjadikan para ulama dan para habaib menjadi santapan politik mereka, dijadikan korban untuk dipenjara agar aman dengan kekuasaan. Itu kufur akhir. Tapi kamu murtad henteu ngan kufrun eta teh kalakuan jelema kafir. Tah ieu teh sababah disebutkan teh lamun ieu ibham alat termuji. Tak gunakeun sareng para ulama mah ibham anjeun leuwih loba tibatan sababah anjeun. Gunakeun jempol anjeun leuwih loba tibatan fungsi curup anjeun. Tara pahili nyarekan ku jempol kalau ka ato. Tangkurak sia cerita balik tidak pernah. Nuhun asa dipuji. Atawa dicarekan dipuji ku curup pada sedihina ieu. Cuk, kamari masak naon meni raos-raos teh. Tong nyarekan ka abdi sana cenah muji da salah ieu. Mata tangan itu bisa bicara dengan bahasa tangan. Bahkan mau masuk pulang semuanya akan ditanya. Apa haji? Apa haji? Lingih. Asal luhureun simkuring sepuh ongkoh. Lingih atuh Pak Haji. Manawi karorompok. Ieu. Ka Ustaz Sarjo, ababaturan.
Ustaz yuk sobat sakit Ustaz ini yuk tuh lamun ka Ustaz ulo eta mah kapi lanceuk ngan bangot aduh bahasana beda hadieu hadinya beda. Tangan saja bisa bicara, mata bisa bicara tuh bisa dengan bahasa matanya bu, bahasa mata pikiran orang yang ibu-ibu burungna berem acukna koneng rokna hejo siga stopan sing ibu teh ngomong ke teh mata teh nanti disada saya di Nurdin di fiksi jalan kerujung ayah randa ngaliwat di bintang segera jolang itu saya dari teh ada teh mata ngomongan ku bahasa mata tak kita teh simbol kamu kikiwan syarat kata mah jadi mata bisa bicara dengan bahasa mata semuanya akan ditanya jadi hati-hati main kode matanya. Ini ciptaan Allah segalanya atur panangan berbahasa mata berbahasa mata cek istilah para syair mah para penyair mah ada kalanya mata dan bibir ada kalanya bibir itu percuma bicara karena suara itu hanya untuk telinga tapi suatu saat kita bicara tanpa suara karena yang punya hati pasti mengerti. Jadi percuma hiji waktu mau ngomong nah sabab suara yang jeli tapi hiji waktu pan urang bisa nyarita karena jangan sorahan nah yang penting hati gitu surti matak di rumah tangga hoyong rumah kedah surti istri ka salaki na surti salaki ka pamajikan na surti terang surti bu surti teh ngarti samemeh di pentak yang diucap tuh isuk-isuk ke sok lapar kira nitah ibu nyangu surti lamun poe Kemis jam 5 teu ka mana biasana sok nguseup ieu mah cicing we ngoleuweut ieu mah sikat gigi keramas sesengitan ibu sing ngarti utusan carjo nyaba para-para aya utusan ti PW ti PD sok cenah ka itu ye kerja mulang capek tepangi jeung garwana tilu poe kan kitu sing surti ibu teh ting Ustaz Sarjo teh mah siapkan landasan pesawat segera mendarat dan istri teh mohon maaf landasan sedang basah karena hujan manyuhun we teh sing surti jadi urang ge di jamiah teh siga keluarga pada surti oh ieu anggota hayangna dikieukeun oh pimpinan teh hayangna dikieu jadi mun aya jelema urang teh surti-surti aya jelema ka ieu mah isuk-isuk keneh can sarapan can naon tong ditaros bade tuang entok sadiakeun samuna sing surti aya nu ngaji jauh di Bandung nya macet santai tapi ka dieu sing surti ngaroko heula ngopi heula lain eksor eta teh pulang di pengajian wah jalanna kikituan kagojlong tuang deui lapar deui laukna bahanan surti lamun aya jalma jam 8 jawab ka bapak na tamu tepok eta teh aya peryogi naon teh abdi teh silaturahmi we ka dieu teh terus kumaha moh cenah hoyong tepang sareng bapak ieu teh aduh abdi teh jadi seueur karepet ieu teh karepet bapak sareng urusanna sareng abdi naon lah kitu manehna teh tepok ngan leungeunna dina tubur dipuih-puih ieu we bari ngomongna teh ngurili sing surti eta teh rek anyuk deui kieu mah hoyong we ditanya maksudna naon sini krek nganyuk duit sok bolos sabaraha peryoginan jopok paling teh jumahan we kukuringan lamun aya bapak-bapak kurunyung ka ibu Rana ieu teh urang kali teh cenanya teh aya bapana oh abdi mah bade nikahnya we ka urang kali eta sing surti eta teh lain butuh ku budak butuh ku indung dia mau surti mah we atuh urus budak abdi juga cenah selain butuh eta
budak meloba orangnya. Misur. Tapi mereka iman, ini kenapa? Rasulullah tayatlu alaikum ayatin, ayat-ayat Allah, ayat-ayat Allah. Dua, tugas Rasulullah di alam dunia wa yuzakkikum Allah, mersihan anjeun min amalil jahiliyah. Seorang ulama tafsir, mersihan diri anjeun tina amal-amal jahiliyah. Naon amal jahiliyah teh? Takhayul, khurafat, musyrik. Pat nu melekat teh di amal jahiliyah teh kitu. Makanya zaman ayeuna mah digede-gedekeun deui. Kamari mah sempat pareup. Ayeuna pun bangsa yang berbudaya gitu. Kalimatna teh balap motor naon hubunganna jeung konon katanya 147 juta teh biaya teh. Bari jeung ribu maneh lagi sarua. Pawang hujan. Matak medsos mah ayeuna sagala katempokna medsos yang nonton jutaan. Hati-hati dakwahna ke dalam apik. Naon maksudna Ustaz? Kamari wae aya nu paham beunang yen nyuguh di gunung teh eta teh perlakuan pelanggaran akidah. Diawur-awur, nyebar di medsos, pan teh awak dikernya. Padahal bener teh. Bener. Malahan abdi kamari, abdi tuh ka Laut Kidul. Di Laut Kidul eta tumpang anu nyuguh pesta laut cenah teh persembahan jang laut duka di dieu tuh kasok aya dulu kana ya. Aya keneh. Di Subang geus aya keneh. Duh kalau kita apa? Kan di ditu ya menerangkeun di ditu. Di Subang wae sok aya tumpeng gitunya persembahan laut, nelayan nyiapkeun tumpeng, siapkeun laukna, perlukan ku teri. Leuheung di dieu mah nyirorok kalen. Di ditu nyirorok kidul pan. Ieu kamu nyirorok kidul. Make nyiru badag, tumpeng badag, perlukan ku teri. Aya lauk dikureulingkeun. Cek nyirorok kidul aing mah unggal poe kapangi jeung kieu. Teu aneh cenah tuh kaya mah berhui nya tara pangi. Di beda lauk mah tuh panggilin fisik mah apa. Tadi sudah tahayul khurafat serem kemusyrikan raja lela hari. Tapi ku Rasulullah sakedik-sakedik dengan pendekatan. Pan hayang ngeureunkeun tina kemusyrikan teh. Malahan aya keyakinan zaman Rasulullah mah aya tatayyur atau tiara. Lamun rek usaha teh sok ngalepaskeun manuk. Leber ditu, usaha kada hari itu. Leber kabelah ditu, usaha kada ka kalen kitu. Jadi ngalepaskeun heula manuk, ayeuna mah teu jarang. Di Subang teh teu jarang, di Karawang teh aya usaha bikin komedi Garut masih keneh. Garut masih keneh aya. Rek usaha ka mana ieu? Newak. Kalebereun manukna ka kulon, terus we ka kulon usahana teh. Disebutna tatayyur. Tiarok. Tangtukeun nasib ku manuk. Teu urang geus teu aya, ngan kepercayaan kana manukna masih keneh nempel. Ya. Masih keneh nempel kepercayaan kana manuk. Aya uncuing nu maot, aya suara manuk bebenceng, aya bangsat, eta teh, aya bueuk, nu hamil, nenek aki-aki geus dadak nangkup, duana aya bueuk cenah subunan, di semua biji lah tuh orang lagi, sieun bueuk, aya koreak, aya cucur, eta teh pi hujanan, jadi keyakinan gitu, aya suara hayam kongkorong tengah peuting, pasti aya nu reuneuh jadah, gitu teh. Masih keyakinan ayat tafsir ngimpi malahan difasilitasi ku ajengan ajenganana aya begitu salian ti ngajar Quran teh ngajar santri sekaligus dagangan buku mujarobat nerangkeun tafsir ngimpi bagi we percaya umat lamun ngimpi menang lauk sok menang duit ngimpi gara-gara bulan sok menang milik lamun ngimpi caah ka bawah banjir sok dibarerang ambak batur lamun ngimpi baju dipake ku batur salaki sok dipaok ku pelakon lamun ngimpi ngising sok cilaka siap mau tulus cilaka Bandung kan nah ngimpi ngising cilaka di jalan ada ke sim goreng ge di lemur sim goreng mah aya tukang baso kamera lebat tukang batana ke saya ini lebat mau belajar persis
persis. Jadi Pak Ustad, kalau mau belajar persis, mau belajar bagaimana berakidah yang benar, oh ya bagus. Kalau begitu ikut ngaji saja dulu ya. Setahun ikut ngaji baru saya daftarkan jadi anggota. Saya bikin STMO-nya. Oh iya Pak Ustad, ada Pak Ustad nyebutkan deh. Pak Ustad, kamu kena bedok, entok. Ya Pak Ustad. Arek dia dibimbing, naroskeun, Pak Ustad, semalam saya mimpi kejatuhan bulan purnama. Cek simkuring. Terus kemana? Itu artinya apa? Cek simkuring eta teh artinya masker sare. Ya saya tahu itu, makanya saya mimpi. Tapi tafsirnya Mas, tong percaya karena tafsir ngimpi. Kan Mas sekarang Quran Sunnah. Mas sudah gabung di Jamiah. Kita ini Ahlus Sunnah wal Jamaah, tidak boleh percaya pada mimpi. Mimpi itu hanya bunga dalam tidur. Kecuali mimpi yang nyata. Faman ra'ani fil manam faqad ra'ani. Tapi kita tidak tahu wajah Rasulullah itu siga kumaha pemanteunna. Abdi ngimpen pernah serang Pak Haji Ahli dina impenan wajah atos pernah gitu, tidak apa pemanteunna. Kurunyung aya jelema jeung Nabi teu pernah papanggih. Abdi ngimpi pernah jeung Nabi teh saha eta Nabi? Pernah gitu panggih. Lamun sahabat mah patepang sareng Nabi wajar. Saur Rasulullah faman ta'ani fil manam faqad ra'ani fa inna syaitana la yatamatsalu fi surati. Setan mau bisa nyerupaan kaula. Siksa anu panggih jeung kaula dina ngimpi eta teh estu panggih jeung kaula. Nah, da apa wajahna? Urang teu pernah panggih sareng Rasulullah nyebutkeun panggih dina impian. Yakin jika kata Rasulullah impian teh? Mumpun cenah abdi yakin eta teh Rasulullah soalna di kopeah tarangna hideung janggot jaba pohang Ustaz Carjo eta mah. Nanya Rasul hideung. Nah, yakin teh eta Rasulullah di mana? Tak masukin oge kitu. Kudu toko baso jualan. Oh, tak boleh Pak Ustaz? Tak boleh Mas. Nyaan tuh boleh, keyakinan seperti itu nggak boleh Mas. Oh pantesan ngimpi abdi itu nyata sedayana. Oh kemari wae abdi ngimpi di pasian arto segepok disimpan di kana saku ngejing di capak ngawon. Mas. Tapi sebagian mimpinya ono nyata Pak Ustaz. Nyata gimana? Kemarin tuh Pak Ustaz saya ngimpi nisi ngejing di capak maya. Kata wajar, kalau ngimpi ngising silakan ada kondisi spray atau itu. Usiat, nabi usiat gelempengan, mana usiat gelempengan. Itu tidak boleh. Rasulullah teh wa yuzakiku mersihan keyakinan nu paling utama. Sanes unggul mersihan akhlak. Sanes unggul memeres ibadah. Tapi yang paling utama adalah akidah keyakinan. Parasit naluput. Wa yu'allimukumul kitab wal hikmat, ngajarkeun ka anjeun Alkitab Al-Qur'an wal hikmata dina tafsir Ibnu Abbas disebutkeun wal hikmata ayat sunnah. Ngajarkeun sunnah. Bagaimana cara berperilaku yang baik terhadap istri, terhadap tetangga. Pan manusia mah sur Aristoteles mah the human is zone political. Manusia itu adalah makhluk sosial. Tong borok mah hirup paeh wae butuh ku batur. Ah, tuh kalau dia mau tuh batur, besok mani sorangan, mungkusan sorangan, mata kesabab butuh batur disebut zon politik kan makhluk sosial, maka baik-baiklah dalam bersosial bermasyarakat. Apa yang ditanam maka itu yang akan dipanen. Namun orang nyurang wae ka tetangga, engke teh tetangga keda moal sebut. Kayak papan misah demi teh tim pamajikan misah. Jadi orang disebut pamajikan memisah si kolot bermasyarakat sorangan, mawa keluarga sorangan, berinteraksi sorangan itu. Datang abdi malah mereka masuk ke daerah minimal 10 jawarana berwabuh heula. Lamun 10 jawarana geus wabuh heula, rek lebet ke Banten tah Pandeglang. Tek lewat ke Pandeglang, berarti kudu ke Pandeglang heula ya, kudu wawuh heula jeung urang ditu. Di payun rek nikah, bus ka Arjasari, kudu wawuh heula jeung urang Arjasari. Ngaduk-duk we sabulan cicing di Arjasari.
minimal jalma-jalma nu kokohna ti kawin sesepuh tapi ka preman kudu wawuh heula geus wawuh umpan pas kadinya teh urang lamun aya di dieu atau di saha-sahanya nya jadi orang dinya dari mana sih bumi teh di sekolah itu pada di mana itu kurang dia dari siapa teh nya karek pindah nitipnya keluarga nah interaksi sosial teh sahabat kita anu mawi Rasulullah ngajaran aturan sunnah teh hiji waktos nu urang teh tukang enang tukang ngigel urang teh jadi tukang ngigel sanajan kenangna geus eureun hiji waktu mah ngigelna teh kudu terus dina jamiah mah gitu dina jamiah mah lamun urang tukang ngigel dina jamiah hiji waktu mah kenangna eureun ngigelna mah kudu terus nah sabab ngigelan umat nu loba teh lain perkara nu gampang repot abdi wae kudu ngigel terus kan urang tertarik biasa jadi leader menjadi seorang pemimpin ketika bisa menjiwai terhadap masyarakat menjiwai terhadap umat matak lamun dina hiji perkumpulan ya hiji riungan sa ketuana si anu lamun ketuana sangu jam 10 urang jumlah jelema aya 11 kieu sangu jam 10 urang jumlah jelema aya 11 lamun dipi orang tuang ketuana pangheulana eta teh sanes pi ketua antep heula 10 siregalaha keun cenah saruang heula ti heula geus seubeuh kakarek ieu ketua ngingki lamun teh kabagian nu 10 titah neangan jam dahar anu hiji urang cenah ketua anu urang pangheula mana cicing itu tidak boleh dalam jamiah seperti itu makanya di jamiah persatuan Islam juga saya sering mengkritisi apa segala kebijakan itu memang harus dikritisi ulah jempe nya di jamiah mah aya pimpinan pusat kieu tong cicing we da alasanana terus sabina watona sanes kitu nu teu kengeng mah bukot berontak mengkritisi itu boleh sehingga ka pemerintah kritik itu kan boleh ka jamiah mengkritik itu boleh kalau kebijakannya jangan begitu bagaimana kalau kebijakannya begini kajaba lamun urang ngiring rapat ngiring ngabentuk tos dina rapat urang ge milu sepakat aya sepakat kakarek protes kan maneh ge milu nya aturan atuh yang protes matak si kuring lamun ngiring muktamar jempe we cara protes nah da urang ge tilu nyieun milu rapat harita sudah disepakati bersama tapi ketika ada kebijakan yang menyimpang dengan diprotes kamari pemuda Ki Adi dan Fahmi di PC di pimpinan pusat pemuda simkuring mengkoreksi di kaidah dakhili ayat pasal yang sedikit rancu Ki Adi punten insyaallah cenah akang ku abdi bade dikaji kedah di Cianjur aya ketua anggota staf pemuda merangkap sebagai ketua jamaah persis ongkoh staf pemuda ongkoh itu kan tidak boleh di kaidah dakhili kesimpulan diprotes di hasil muktamar tolong dikaji ulang akan mengkritisi tetapi pisan cenekam legowo enak kamari kantos deui dikritisi teh beri tanggapi beri henteu teh mah aya mah mung pasal tentang pemuda merangkap jabatan sebagai anggota parpol disimpuling atau moal aya kader amanat Ustaz Sidik Amin para pemuda harus jadi kader pimpinan termasuk masuk di politik atau bermoal aya mangga cenah kanggo abdi dikaji tapi ieu hasil muktamar kewe urang obrolkeun sareng sanes tapi aturan eta tiasa dirobih teh cenah kapayun lamun muktamar deui sawios nu penting mah mangga we dikaji ulang deui sareng amanat Al Ustaz Sidik Amin Allah ya insyaallah enak sok kritik daripada yang kebijakan itu benar coba kecuis di tukang beja-beja ke batu kan baik tadi teh kunci teh kalau anda puas beritahu yang lain anda tidak puas beritahu kami kalau urusan dengan jamiah kabarkan dengan jamiah ayah Pak Haji ayah Ustaz Caliko ayah pengarsa ketua cabang sok ngobrol baik-baik cik enak ulah karena keputusan jamiah tetaat tapi peletak-peletek di luar koyo pasak-pusuk kakinya nama kita boleh beriman matak berjamiah ge kedah nyeunah rumah tangga kedah nyeunah berkehidupan sosial masyarakat pun harus Rasulullah wa yu'allimukumul kitaba wal hikmah terakhir
wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Rasulullah gaduh tugas di Allah teh ngajarkeun ka anjeun perkara-perkara agama nu anjeun teu pernah nyata. Maka ulah kreatif dina agama mah, ulah kreatif. Ari dina dunya mah semakin kreatif orang, lamun hiji barang dicabaku jelema nu beda, cara berpikirna bakal beda. Dr. Dedek Rosidin masihan contoh, lamun aya awi ngajolor panjangna 1 meter, 10 meter, aya awi saleunyeur ieu 10 meter. Cek nini-nini nu ngaliwat ieu mah sigana lamun dijieun suluh alus 1 meteran wae 10 teuk. Berarti pikiranna ukur sasuluhkeun. Kurunyung budak ora ningali aya awi saleunyeur 10 meter. Lamun dibagi 2, ari di tengahna dipalang-palang bisa ngomean kenteng jadi taraje. Satingkat leuwih alus tibatan jadi suluh. Awina mah sarua, ngan anu nempona beda. Kurunyung di saurang cenah sigana ieu mah lamun dijieun kentongan, digantungkeun di pos ronda, lamun aya bangsat ditakol, mangpaatna bakal leuwih ti taraje. Aya deui katempo awi teh saleunyeur, cek ahli seni urang teutekan sakieu ieu panjangna teh. Teutekan kayak dibentukkeun meri, kari make pamatuk, terus diperenis, nilaina bakal jadi puluhan juta. Jadi hiji barang ditempo ku tiap jelema tergantung cara berpikirna, maka nilaina jeung kualitasna bakal beda. Ibadah ge sami, agama ge sami. Lamun agama hanya sebatas topping pemanis dina kehidupan, maka hanya sebatas itulah cara berpikir Anda. Tapi lamun agama dijadikan modal utama sebagai dasar dan esensi di dalam kehidupan berbangsa, bernegara, bermasyarakat, maka agama bakal bernilai mahal. Maka keluarga ge ulah lepas tina nilai agama. Lamun bade ngambil keputusan di rumah tangga nganggo konsep agama, di urang lamun nguntungkeun agama teh dipake, mun teu nguntungkeun mah teu dipake. Waris lalaki bagianna 2 awe hiji pake agama cenah make agama, cek barudak lalaki cek awe teh bagi rata we cenah secara perdata. Nah agama da ngarugikeun Pak Haji, budak Pak Haji cenah sangkot teh astagfirullahaladzim, tapi kenging Pak Haji alhamdulillahirabbil alamin. Di masang togelna innalillahi astagfirullah eta poe dibejaan meunang maupun alhamdulillah. Eta teh agama hanya dijadikan topping dalam kehidupan. Dina rumah tangga agama kedah ngadarah daging, kedah jadi esensi dina kehidupan. Maka cek siguring sanajan urang subang eureun ibadah ka Allah, catet baik-baik Allah mau pernah eureun jadi pangeran, sabab Allah jadi pangeran lain lantaran ku urang disebut. Maka jadilah muslim yang baik, jadilah keluarga yang baik, sehingga lahir di keluarga turunan-turunan yang baik. Cekapnya lah sejam sama rapat ya kabeh. Terus pendidinya weh pengawasanan dan persib apa aja jadi. Wilujeng barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.